Ya. Mana mesen sepatu? Nya. COD. Sumuhun geulis. Kadiekeun atuh duitna. Talangan yo lah. Boga duit. Talangan-talangan ieu ulah kitu, kurir teh capek nganterkeun ka imah teh. Pengkian deui COD teh heug sadiakeun duitna. Nya aya ge terang terang geulis, cik pangnalangankeun heula nu aya artos aya teh. Geus tah ku urang dibayar. Gitu atuh. Istri idaman. Kalau pengen tahu mama teh ini teh sepatu teh merek Giovelli, belinya di online bisa gampang, klik-klik kiri bawah. Betul lah. Dek, mana penting di mana? Ulin jeung barudak. Ngador weh, wae hantem. Teh bae atuh ni. Balik jam sabaraha? Jam 12. Terus mana penting sare di mana? Di gigireun teteh kamar teteh. Di kamar gigireun kamar teteh. Ayo teteh ngarasa teh aya lini. Jam sabaraha? Jam sekitar jam 2-an lah. Nah kumaha kitu? Triplek anu tengah undur gitu tuh. Ulah gujrur eta mah lain lini. Naon atuh? Ya cek sia mau teuing anjing.